Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kehed, jadi we urang nembalan salam ah. Kewajiban nembal salam atuh. Apa nu aing teh di jero WC pamali atuh. Saha di jero? Jelema ganteng. Hoream pisan lah, buru atuh teu kuat ieu. Ke heula atuh karek ge intro muka calana itu. Ah, aing mah euy bisi kalesotan ieu geus di ujung lorong. Nyakuan batu atuh. Lima truk we tong loba teuing. Ceuk saha lah mitos nahan mules ku batu mah. Eh, kela, ieu keur teuas-teuasna euy. Nah, bisa teuas kitu. Tadi geus nuang lotek euy. Nah, nuang lotek bisa jadi modal teuas. Eh, teu kahaja coetna kadahar. Aduh, sok-sok atuh lah, lila keneh teu. Ke heula atuh sajam ge acan. Nah, di waktu kitu. Ieu pan geus member uing di WC ieu mah. Lah, member-member podola angsa ngalilakeun lah. Ih, sabar atuh. Orang sabar pasti keburu sultan. Uing rek dosek lah lila wae mah. Heuh, jiga tuh, cing lungsur bangsar ah. Eh, kehed tong dipareuman atuh poek ya. Mana di sisiuk teh? Aduh, HP kanu liang tai deh, liang kloset.